Silakan Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'allimin wa mukhlishina insyaallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasulullah nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Fausini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Fanaqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fatahu Ya Alim, Ya Fatahu Ya Alim, Ya Fatahu Ya Alim, wasaddid lisani wa hadi qalbi. Allahumma alhimna ilman nakahu bihi wa amraka wa nawahiyaka warzuqna fahma. Na'lamu bihi kaifa nunajika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akrimna bi nuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi wa aftah lana abwaba rahmatika wansur 'ala himmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu 'ala. Ngalajengkeun hanca maksiat-maksiat patuangan anu salajengna wal ghosbu wasirqah. Salajengna maksiat patuangan anu ka tilu, ghosob, gasabnya bahasa urang. Huwa malun mutaqawwimun gitu. Akhoda bila idnin, bila idni malikihi, bila khofiyah. Harta anu dicana tanpa izin pemilikna gitu. Tapi dengan terang-terangan gitu. Nah eta gasab. Upami pencurian mah ke dipayun terangkeun. Eta mah nyanak harta batur tanpa izin. Cenah sok sia rencana kencanana. Nanti. Dengan sembunyi-sembunyinya upami mencuri mah eta. Mung dina palihan hukum mah langkung ribet keneh gasab nya, gosob. Contoh nya. Aya jalmi nyanak motor secara terang-terangan ku pemilikna teh bade dicarek kumaha itu dasieun aya jalmi nyanak motor diketahui ku pemilikna itu teu izin heula jajal licanak teu wawartos izin. Ah sadinten dua dinten upami teh masa sasiheun nya gasabna sasasiheun diuihkeun deui diuihkeun kitu kan engke teh kitu kedah wajib nguihkeun upami teh masa sasih nya tah sewa sasasiheun kada di uihkeun deui kitu. Kasama seperti itu. Wasirqatu sarang sirqah mencuri. Mencuri teh kan kata aya hukum tangan teh nya. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas. Dina fil qatli al huru bil huri eta bab pembunuhan. Kata aya dina paliham bab qisas bab non potong tangan. Kamari atas diterangkeun nya dina upami aya kan alhamdulillah di Al-Fadilah aya hanca kitab takrib. Nah, bahas tentang bab fikih, bab jinayat, hukum pidana, hukum perdata. Upami pencurian anu emang wajib potong tangan teh gitu. Syarat kahijina nyaeta kedah baleg teh nya anu mencurina. Upami masih ngurang kali henteu teu kena hukuman potong tangan, teras kedah berakal. Kedah keras harta na teh kedah pihirji mislihi gitu. Disimpen di tempat penyimpananana gitu.
Contoh? Contoh motor. Motor disimpan di tempat parkir, memang tempatnya hek dicuri, eta kena had hukuman potong tangan. Oge, syarat berikutnya, barang yang dicuri teh minimal saparapat dinar. Gitu. Upami kirang ti saparapat dinar pencurian, eta mah teu dugikeun ka dipotong tangan. Gitu. Ay saparapat dinar sakumaha? Eta teh dina penelitian para ulama sarapat saparapat dinar teh aya nu nyebatkeun 5 gram aya nu nyebatkeun dugikeun ka 8 gram emas tapi murni sanes emas juga diurang emas murni nya pami diurang mah terketana emas antam nya ayeuna antam sekitar tarolah 1 juta berarti saparapat upami urang nyandak dinar nu paring sakedik nya 5 gram saparapat gram teh berarti 1,25 gram berarti sekitar 1.250.000 tak upami jalmi mencuri barang anu mana barangna disimpen dina tempat emang penyimpanana teras nilaina tos dugi ka 1.250.000 tak eta mah nembe weh gitu kena hukuman potong tangan gitu upami di bawah eta mah gitu teu dugikeun ka had hukuman potong tangan tapi keukeuh namina pencurian-pencurian keneh gitu abot gitu wa qulu mahudun bi muamalatin haramahul syar'i teras nu salajengna setiap harta anu diperoleh dengan cara muamalah anu haram hukumna gitu. Sapertos kumaha ical gale hartna namina teh barang anu najis gitu nya. Kapungkur mah aya ical gale cacing kan cacing mah barang anu najis gitu. Ical galehkeun ke jeung barangna barang haram. Terus di kampung mah sok aya ical gale eta ngical kotoran embe. Eta ge sami teh kenging. Hoyong oge hoyong. Ulah nganiatan ngagaleuh tai embe tapi ngaburuhan ngangkutan gitu buruh angkut teh upami urang nganiatan ngagaleuh hatanapi ngical kotoran domba kotoran embe kanggo pupuk tangke ka dituna nya janten kan jual beli dina pilihan fikih jual beli mah kan teu sah upami ical galeuh barang-barang najis teras dina pilihan ijab qabul nya upami barang samina upami barangna di atas saparapat dinar eta mah tos wajib kedah ijab qabul contoh ical gale HP pangaosna nu teritia nya di atas 1.250.000 HP na teh pangaos 2 juta teh kedah aya ijab qabul abdi nampi artosna nyanggakeun barangna saur nu ngical saur anu meser abdi nyangakeun artosna nampi barangna tak kedah aya nu sapertos kitu anapon barang atanapi nya barang-barang anu janten diical galeuhkeun teh pangaosna di bawah saparapat dinar tak eta mah mun tiasa nganggo ijab qabul lamun henteu oge dina pikih diterangkeun lebetna kana bab muatoh nya namina teh muatoh teh naon saling memberi saling menerima gitu urang masihan bala-bala anjeuna masihan artos 1.000 nah eta disebutna muatoh da bala-bala mana nilaina kan di bawah saparapat dinar gitu tapi nu apik mah nya keukeuh gitu nganggo nu ijab qabul soalna naon upami diharamkeun secara mutlak gitu seseueurna urang seueur nuang barang haram atuh mangga weh ayeuna urang nuang baso mi ayam belawak heula nya teh acan dibayar teh eta ku pamit ningal dina ipikeh mah kedah dibayar heula janten milik urang nembe dituang gitu jadi halal gitu mung nembe teh upami urang ngaos pikihna secara meluas gitu diperluas deui aya gitu hukum anu menghandle mangga-mangga teh teuing gitu ngan lebetna sana.